Tantong gitu. Emang gaduh naon eta? Kemajuan kita teh sedikit. Ini ngapain nganteran? Terus, Ini ada keripik. Oh, ini sukun. Sukun. Ubi. Malim. Ini alim. Ya tentong ini mah. Heeh. Isi. Naon mana di hayang? Mak. Naon? Kita kayak mana? Warung ya, Mak. Taron. Asli. Cuman ningali heula ningali. Aing gitu mah. Bro, bro ka hareup. Untung mana ada ka hareup mah. Ngopi enak. Mana dia rek jadi konten kreator main mereda hareup. Buru Pak. Embung atuh meni hayang wae. Mang enak kata teh dahar kurang. Ih, amit-amit teh urang mainna peuting sakemil aing daripada ngemil mie. Jeda, cokot teh hareup. Boga adi teh mama lieur. Mantau we dahareun. Mantau we duit. Mantau we udud deui. Eh, neng teh mana? Di Gunung Halu. Ada kenal ketemu. Nanya, iya tuh. Nih, kita tadi lagi nanya. Cek mah teh saha itu teh teh cicing wae. Rek nanya era. Ya neng, ieu bumi mama ya? Tah iya neng. Ini bumi mama. Ah, panas ya neng. Neng balik aja tah. Ah, mama rek anak ah. Kita buatan saha ya teh? Ieu di dieu. Kita buatan saha? Menang meuli lah ieu. Ini era aing ngopi lagi menang meuli. Lu baraya tinggalikeun jadi konten kreator mah alhamdulillah aya nu nyaan nu ngirim tuh anu. Pokokna mah jangan neng cing sehat, cing diri, cing sukses. Diajar tuh ngonten dirinya mah hayang ulin ka dieu tapi mau ngonten. Jadi si mamanya lamun kaanyangan ku jelema anu teu boga akun di monet, anu mau ngonten tepati ieu teh naon dahar naon tuh kecuali nu boga akun di monet anu daek ngonten. Arek semangat. Tadi barudak rek ulin mah. Tong hilap. Mak daster. Si eta nih, adik Ayu set mah. Terus alir kat video wae pusing.